atuh. Mangga haturan Aki. Mangga dihaturanan Aki. Pahaja sakantunan ya mangga. Sadayana ahli waris di atas deui mangga. Mangga anu bade nyarengan di atas. Pasepuhan di payun. Jadi ibu hajat mangga masih aturan mangga. Ani-wani sor keluarga besar AC Aki Wis Abah Anom. Cari di nampak baru Anjeng ahunu balu Nyawang anu ngalangku sedih mana mobil butut